Satgas Citarum Harum Sektor 2 Hiji ngalakonan operasi tangkap tangan kasalah sahiji industri anunyen bola turta garmen di Jalan Industri 2 Kota Cimahi poe Kemis kapetingnakeun. Eta OTTT dilakonan satu tas patroli papetingkeun turta aya di rong di eta industri ngamalirkeun cai limbah anu matak bahaya. Hiji-hiji walungan dicukcuruk ku Satgas Citarum Harum Sektor 2 Hiji Subsektor 13 anu dilakonan dina patroli malam. Patroli dilakonan timimiti walungan Cibaligo, walungan Ciberem, walungan Cisangkan, walungan Cibabat tepi ka walungan Cimahi. Dumasar kana hasil patroli malam teh pabrik anu pernahna di lalawak industri 2 Kota Cimahi katohian ngamalirkeun limbah industri anu ngabahayakeun. Dirong prak-prakan micen eta limbah teh teu ngaliwatan proses instalasi pengolahan air limbah atawa IPAL. Eta industri anu ngagolang yeunan bola atawa benang turta garmen teh dierong remen ngamalirkeun limbah bahaya dina wanci tengah peuting. Salah seorang anggota Satgas Citarum Harum Sektor 2 Hiji Subsektor 13 nandeskeun tina eta operasi tangkap tangan teh pihakna bakal nibadan sanksi anu tandes tepi ka ditutup paksa saluran limbahna. Kebetulan malam hari ini berhasil menemukan pabrik yang masih nakal. Tentunya ini buktinya kita di lokasi pembuangannya fakta dan keadaan air limbah yang masih nakal. Itu mungkin yang saya sampaikan untuk pagi malam ini. Kita lanjut ke penelusuran lokasi. Saluran pelawangan limbah di eta pabrik teh kungsi ditutup paksa turta dibere komitmen sangkan tengah malirkan limbah anu ngabahayakeun. Ngaliwatan eta ketak teh dipiharap bisa nibaran sanksi anu tandes sangkan pihak wausahaan bisa ngarasa kapok kukituna bisa segancang nangalakonan revitalisasi walungan Citarum. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.